Oke guys, hari ini kita akan menceritakan misteri urban legend di daerah kita ya, di daerah kita yang nama urban legend itu jadi cerita Karembong Koning namanya mang ini Selendang. nama Kita sudah kebetulan ada paranormal kita ini ya. Kita sudah Mr. Budo menyewa paranormal ini salah satu dari program paranormal activity ya. Termasuk salah satu turunan dari Genderuwo. Oh iya, nu budak nama G6 tadi kan. Budak Genderuwo budak. Ini anak IndiHome. Oh, IndiHome. Anak Indigo ini. Bisa dilihat. Sebentar ini apa aja. Di sini ada apa aja? Bos. Terbisakan. Ya udah kita dengarkan cerita si Karembong Koning non bi teh, itu teh bahasa selendang kuning. Misteri selendang kuning. Selamat mendengarkan. Di kumaha si Karembong Koning itu ayana ti 2000. Betul aku tuh. Iya, tadi ceritakan ku master narasumber. Nama iya nya. Bisa dibilang fiksi karena dari diri pribadi belum pernah, alhamdulillah belum pernah berpapasan. Rambutnya bola rokok si desa ya, cokroan. Nah beda rokoknya bau kembang aja. tinggal mandi kembang udah. Kembang 7 rupa. Lanjut. Nah disebut fiksi, mitos, yang masih mitos karena yang ngalaminya bukan pribadi tapi cerita lagi gitu ya. Zaman Bareto gitu, termasuk kolot orang seharian gitu, masih area kene jadi saksi bisu perihal urban legend di daerah kita. Masalah seijina ya eta tadi Karembong Koning atau selendang kuning. Nah, kamu di Sukabumi makan hijau namanya selendang hijau ya, Kidul. Ayo di sini mah perkenalan teh si Karembong Koning. Eta nu selendang Koning. Si selendang eta teh teuing bali ti mana nya walau bisa ditiungkeun, bisa dikasih sikeun. Tah anu pas kebeneran nembongan teh pas ditiungkeun. Tapi dari segi tiungnya, mun tiung kan kandel, ada selendang kan Karembong mah tipis transparan kan. Kan ditiungkeun. Kabayang kan? Bayang sosokna. Zaman abi ke umur masih balita kene lah. Umur sekitaran 2-3 tahun gitu ya. Tarajek urang teh kakak teh geus umur sekitaran ke kelas SD. Usia SD gitu, sekolah dasar. Salah seji kan rumah abi dulu pas belokan mereka masjid. Eta teh dulu teh henteu sacaang jiga ayeuna. Bahkan si masjid ge teu caang jiga ayeuna. Masih keneh aya tetangkalan di dinya teh. Anehna udah geus kitu kondisina geus ditaruharan udah ditebang gitu. Nah, kabayang poekna zaman Bareto kumahanya, tapi geus lain lampu jempol, geus lampu 5 watt itu nu kuning gini. Udah rada modern lah. Berarti sekitaran tahun 85-an abi jam sekolah. Bareto mah
si rumah abi teh nyambung jadi rumah nenek anu ayeuna ieu ditinggali ku terisna teh nyambung aya pintu tah tiap berak detik nu gering kumaha gini kondisina lain abi nu gering dan cek abi gering mun panas teh sok sasar lah berarti sasar mun panas itu sasar kemana wae ditinggalian teh ini nya padahal teh indigo henteu kan karena sasar beureun frekuensi jeung makhluk nu kana itu frekuensinya jadi sarua karena kergeringnya jadi bisa komunikasi tah pas gitu teh kondisi hujan ngalinci menjelang sesudah maghrib teh zaman bareto mah kondisi hujan ngalinci fix eueuh anu lompatan juga zaman ayeuna eueuh anu ngalewat ke jarang tukang dagang ge jarang teh jika ayeuna tukang bajigur tukang basonya ayeuna mah jam sakitu teh ke jam 10 ge masih aya bareto mah eueuh mun geus hujan di sore keneh langsung menuju ka Isa geus eueuh jelema kecuali nu kamar masjid bahkan kamar masjid bisa dihitung ku jari karena saking namanya keungna gitu lewat cerita kamu kan kadang hayam apal serangan kadang hayam teh di dunia teh aya 2 tangkal bersama campoleh jeung naon cangkung bisa apa namanya campoleh kumaha kalau campoleh teh nu buah anak koneng juga mentega pernah ngasaan ya sersi campoleh tadi di pinggir ieu rumah pangkos gede tuh tangkal bahkan bentrepna burung hantu lain buat aja cuncuing apa cuncuing teh bentrepna teh kadang-kadang supaya di tangkal kemudian kadang ayam eta apa gitu pernah suatu saat ku pangkos ya di bedil aja si cuncuing mah pas pangkos ku ngorah di bedil cuncuing mah benar pesenakan angin si Ramon nanti juga hayam burung cuncuing kalau itu pengabar cenah mah mitosna burung pengabar kematian kan main gitu so kaseberang ke Palembang cing jauh supaya ini si manuk eta teh gitu dan supaya eueuh bala lah di daerah urang teh eueuh bencana kali itu musim tah bakal ku keeungna si situasi zaman bareto teh lampu jarang listrik geus asup karena geus aya TV nah kondisi balik deui project urang teh kan gering panas parah gering panas budak lah cenah urang ke orok keneh badakna urang teu nyaksian karena urang can ngarti ke orok keneh umurnya balita umur 2 sampai 3 tahun mah can ngarti naon kan di papangku kondisi mah orang bareto loba jendela hampir jika kieu tapi jendela nanti teu ngageblang di baheula pasti rumah si bapa mah loba jendela tah seteteh teh ceurik yeuh lanceuk urang teh ceurik wae nya da kana keur panas nini urang da jelema zaman bareto mah nya karuhun itu mah ngarti lah kanu itu maksudna teh aing ilmu mah henteu nya cuman geus boga ieu geuning naon sensitivitasna di makhluk nu itu kan karena ngalaman di beberapa tahun yang lalu sebelum ada listrik dan sebagainya pastilah pernah berkomunikasinya naon berinteraksi dengan makhluk jika kitu saukur ngolebat atau nembongan mah nah orang kan berpengalaman tentang muka itu ya karena budak leutik menceurik sok dibere panglai terus budak leutik menceurik kadang-kadang membayi ya membayi pasti kayak cermin di luhureun bantal teh uang bodas yangi lain dek mutlak lain itu emang cenah mah jadi ya cenah mah kepercayaan emosi nu kitu
budaya jeung adat istiadatnya teh baheula gitu. Tapi tetap patokanna ka agama Islam. Tah bahkan si jimat nu kana ditu teh Di Kalugan warna nya hijau. tah abi nepikeun ka nya bakatku angkarna eta nya situasi zaman bae itu nya jangan nolak balak atau jangan meureun budak-budak itu mah mun geringan naon gitu nya. Apalah kalung anu tina benang kasur terus ya kain saeutik ti dieu jika kayu kunang gitu kain leutik ditempelkeun eta kalung abi make nepikeun ka umur 5 tahun masih kena make kalung gitu teuing tujuanna jeung naon karena urang keleutik tapi ka umur 5 tahun loh Di pokoknya mun rusak geus mandi kitunya rusak kan lama-lama dijieunkeun deui kuning dijieunkeun deui kuning teuing jeung naon berarti kaina urang ternyatinya tapi kalau melihat dari cerita ayeuna gitunya rek ngabahas tentang urban legend nyambung karena Imam Habib pas belokan menuju ke masjid tuh jeung tiba heula ge mun aya nu meninggal pasti bar jaman balik rumah di makamkeun di makam disolatkeun di masjid jarang di rumah pasti ngalewat kan seringnya tah anu jadi urban legend sekarang mongkon eta teh teuing si masa hidupna si Karimun Kuning geus Selendang Kuning eta teh kan awewe teuing ti tahun iraha teh apa cuman ini abi geus apa berarti ti zaman ini abi ke masa-masa orangna teuing selama tinggal di dinya karena ke PGLG bari masih kena sawah di depan gang masih kena kebun pakai nasi pajli wadaman udah pernah diceritakan sama di kamari si gang teh gang daerah urang teh teu sajangkung eta si gang daerah urang teh ngan saukur sakitu tah saluhureun kepala urang lah teu sajangkung kitu si tangka-tangka teh arasup ka gang kebayang ke umur di kumaha tangkal cau, tangkal jambu, ngarum puyuh kadang kejauhan. Lampu di situ nggak ada, di gang teh nggak ada lampu teh. Tina aya nage 5 watt yang hiji pangharutna dihareupeun gapura. Nah, balik deui karena perlu diputerkeun lah ku urang teh dibawa kalian teh ka suasana zaman bareto heula nya. Dibawa kadinya supaya ngabayangkeun oh baheula kumaha ya teh hiji teh. Kidul geus jelas anjay. Poe masih aya tangkal alpukat. Oh, alpukat. Alpukat buruan masih lega. Terus nangka tangkal mangga masih aya. mangga Terus pokoknya masih loba teh tangkalna terus tanggal jambu ayam teh dieu. Tak anu paling keung pisan mah nya eta titik-titik nu paling keung teh pojok pisan di kidul tempat buntu eta terus dekat sumur nya terus eta anu ayeuna jadi kosan barokah eta rada keung oge teh imana si Egi eta rada keung oge tah justru rumahna si Aden henteu keung Baheula mah. karena cara dulu teh rumahnya Bulio itu teh RW nu kedua gitu di daerah urang Bulio teh RW nya jadi pernah di RW urang teh pernah dipimpin ku awewe RW mah ya anu paling keung teh di depan kan karena kebon si BDP teh kebon kan Ada pengarikeun eta Nah. kamar abi eta. Bayu ada kebon baik sumur bahkan dekat Imam Bayu Ya, sumur sumur. di dekat tanah teh sumberna aya di uruk atau enten Di burung. di uruk ya keung lah pokoknya eta teh dari lihat tah aja ke belokan mereka mesti nyata Imam Habib pasti belokan tah
kondisi hujan ada rinciknya geus kabayang ya si daerah RT hiji barito juga kumaha kabayangnya wah poe keung bari itu berhadiana Tatangkan unggul. senangkan meskipun aya warung sih Mamah Yolante eta tiba heula teh warung nanti warung Mamah Yolante da tiba lagi warung cuman ninggalina lain Mamah Yolan cicih beuh almarhum dagang sayur-sayuran dan gorengan tiap pagi-pagi ngalaman teh jadi sayur-sayuran teh ujung gorengan teh tiap pagi teh malu teh di kadarinya ibu-ibu teh pas belokan eta nya pas Mamah Yolan pisan tah warung eta teh kan tutup lamun misalna udah jam 7 kesana udah taruh tutup mana masih warung teh eueuh bukan nepi ka jam 9 juga ieu teh eueuh pokona geus ninggang magrib menuju isya geus mulai taruh tutup si warung teh geus ngarampih we di imah dina aya hiji-hijina tukang dagang zaman bareto tukang jagung bari jeung keung rek mulai ge karena ibu-ibu nu ngajualan jagung teh kan ngudiling teh warang mana jagung rek mulai teh ini tukang dagang atau lainnya atau naon Mari nyen berpikiran gitu. bakat keungna Siga iya siga RT sabelah magrib teh geus kosong gitu. Nah, RT 2 gitu. RT 3 magrib teh kan geus eueuh gitu eueuh kegiatan nu siga di dieu gitu. tah kondisi balik deui kondisi teh bae tetep lanceuk urang teh geuting lanceuk urang mun keur geuring ya dengan lihat nanti sasaran teh kemana-mana apa lelegan anu pernah ka rumah adik lelegan anu pas di masjid gini mereka masjid pas belokan terus saya kan lelegan kan badak nah itu teh tiba lagi emang jadi jendela jadinya tiba kondisi kan gitunya lelegan teh pas saya tiangan terus mun nutupkeun lelegan otomatis disarak karena besi gini lelegan teh warna hijau hijau kembang lanceuk urang sarena Parsi ninggaleup ka lelegan eta lanceuk urang itu aya naon mama abi teh ningali naon aya naon curi itu aya naon bapak kondisi keur di imah jadi indung urang teh ngurus abi ujung lanceuk buka geuring pas ngalieur indung urang keur mangku urang keur leutik keneh leungeun buntung tapi make sarung tangan bodas dan nungkul seret Jadi di jero imah atunya. hah di jero imah kayak kita ditakeun nextna ka alaman ku si Andre pas latihan kabaret di imah urang Ini jadi Rizky dia kan? Nah. Tadi ya. seret tidinya indung urang teh ngagorobok tapi tepat di panitri langsung geus mahagana urang disimpen ka imah nenek urang kan aya panto nyambung urang teh ka imah Terisna. Nyambung lanjut orang di bawah nenek urang langsung datang istilahna pun geus tong ganggu keluarga urang kieu itulah zaman bareto Pangajaringkeun. tempat mana lain di dieu anglai ka itu diburakeun dihalungkeun ya itulah ngalaman we Bang Pengalaman. tah geus beres kitu eta poe kasabaraha saacan muncul eta geus masih kena gering ya lanceuk urang teh isukana tah isukana teh sarua geus ning hareupan magrib tah si kareng paneng eta teh muncul ceu urang mah ngalewat di ujang ngalilinci make payung hidung ieu mah serba konen kabaya konen kareng bunga konen dikeriutkeun digatiung jika perempuan zaman bareto mau payung hidung urang sadeupna teh
tutupan pantau ribet mun balik tong begininya jam maghrib teh geus suka keluar bisa diculik naon jadi tarutupan pantau jendela teh gini ya ya lewat kabelokan eta rek ka mana eta teh kondisina teh coba teh rek ka masjid tapi awewe mah jarang ka masjid cuma balik oge da laki ukur suka masjid mah jadi tuh mau nggak kemana mau you know like sekarang ke pasar zaman ibu-ibu zaman balik tuh gini nah gitu ini kondisinya tadinya lah situasinya ya bayangin kesarangan gitu digelawang gitu teh bisa makan tapi dulu kene minum urang ya dulu kene biasa teh A tuh disebutin orangnya ada mah teh A tengah dia kene wae tapi cicing nggak pas di belok jalan nonyong gitu. pas di jalan jadi pas belokan ada kemana hujan atuh balik kemana aliuk lah ya si karembong kain itu kondisi tiung kerja tapi rambut ketinggalan si payung itu kieu kurung panol kurung anjing mau kakak ini langsung nggak cari kayak gitu panol burung makhluk itu jika mau dendam tadi tapi masih kayaknya berupa jelema cuman aya getihan gitu cuman aya bekas luka atau jika jurika gitu lain masih kayaknya jelema tapi panol burung aja jadi sieun ku ekspresinya gini lain ku luka jika zombie kayak itu lain jika kuntilanak gitu nya hidup lain ya jelema masih panol jurnalis tapi ini tadi nggak nggak coba pendudukin mulainya tapi kayak cerita tadi kondisi ada teh pas main gitu ini orang langsung buru-buru dengan tutupan pantau langsung takdikan ini orang mau lanjut orang anggar dan orang kakaknya ikan ini orang namun mandi meskipun yang nggak lewat yang nggak tong disambar tong ditanya tong disambar antep tuh kamu jangan dari licik mah mau tutupan pantau mau tutupan jendela kecuali mana keketok minta bantuan jeung lamun ngomong mari kan mau ketok itu ulah antep ke ngomong punten karek kapun enggak assalamualaikum di buka pun apa nak ketok hungku ulah disamar ulah ditanya mana orang awal kene atau karek tinggal di karek kelahiran karek seberapa tahun baru tanya kelahiran lanjut orang umur misalnya 6 tahun atau 8 tahun berarti karek 8 tahun tinggal di dia awal mungkin masalah daerah di dia sebenarnya pun yang untuk dicarikan gitu itu namanya gitu deh panglai di pagar nanti gitu nah alhamdulillah orang kedetik mah untuk halaman ke hari itu halaman yang bongan ya halaman sami bongan tapi kan kalau lanjut orang geus gede ya geus umur SD kelas 3 SD baru lanjut orang itu berarti kelas SMP nyarita lah lanjut orang teh jeung ibu orang teh nyarita ka urang nyarita teh eta teh kondisi nanti nyarita ke kajian teh ka urang teh apa teh ku carita ibu urang jeung lanjut urang tentang urban legend eta teh dicaritakan anu tuh babe urang tong dicaritakeun di nu hari itu sarua jeung nyambar tong dicaritakeun di kasih Agung Komos Agung bisi borangan dan sebagainya kitu gini aya babe mah nya leuwih ka ngajaga supaya iya budak detik tuh imajinasi tong ka mana meni kitu cara leuwih ngajagakannya ayo urang geus kaburu apa nya ulah cek urang nya ku minum urang teh dan sebenarnya apa itu zaman barat itu belum buntungnya reregan anu mewah karembong eta maksudnya apa geus eta teh kejadian teh ketika tamu lima privasi lagi misalnya yang keluarga orang
mengevakuasi salah satu keluarga si A misalnya, karena bakal ngebongkar semua rahasia nu aya ayeuna tentang silsilah keluarga. Pembangunan masjid di tempat wudhu dan itu di belakang mulai jadi tempat kira namanya. Nah, eta, pas ngegali sumur, teuing ngegali jang kami. Eta teh kan emang aya makam karuhun cuman bareto. Aduh, ngaranna mau disebutkeun ngaranna mah Sima. Titik-titik. Kuduna sih makam eta teh kan udah makam lama. Kuduna mah jadi pengkolah gali pas ke pembangunan ping-ping aja Segede kieu pieu. itu masih yang ada gini kayak masih suku di mutilasi kumaha Butuh kan butuh kayaknya eta kejadiannya tim dipindahin goblok luas ini awal luas aja si makam tim dipindahin ting dimakamkan di dirinya si belakang anggota tubuh teh seperti kejadian eta orang apa sama diceritakan katanya kukolot jangan lah itu lah kumaha dipikir jadi sosial nah aya makam di dinya pasti kan nanya ke budak leutik zaman dulu nah aya makam di masjid mah nah aya makam di masjid nah bisa aya makam di masjid gitu kan budak leutik nguling kasih loba pertanyaan jelas babel jadi orang apa silsilah keluarga itu bahwa si A itu bukan anak kandung si B ternyata gitulah jadi jadi itu indungan dia hari indungan dia bisa gitulah jadi orang apa nah tadi perlu diceritakan ya namanya dari kakak Dorno didinya semakin kadir teh anu ngaranna jurika gitu teh terutama pas orang asuka SD menuju SMP geus jarang pisan karena geus mulai salaal masjid geus dibangun geus dialusan geus loba nu ka masjid barang masjid geus dibangun dialusan pasti loba nu ka masjid. Nah jadi tukang dagang geus mulai area termasuk tukang sekoteng di zaman SD orang menuju ke SMP nya tapi balik deui ka masa orang balita orang can pernah ditembokkan tapi mau tiap geus maghrib orang pasti ciri anjing uring publik tuh orang pasti ciri wae komo lamun ke gering terus kondisinya keting-keting orang pasti ciri wae hayang keluar imam kondisinya ini orang teh geus kalau bisa orang kelas 3 SD teh ini orang kan meninggal pas abi kelas 5 SD ini orang geus sekolah pisan berarti geus istilah nama lah interaksi jeung hari itu geus lemah gitu nya geus melemah lah interaksi dengan hari itu geus lebih ka geus lain masana gitu jadi geus mah aluran si kalung nu dipake nepi ka umur 5 tahun teh karena dari SD orang mah make kalung kitu teh era dicoplokeun jadinya orang dari yang lain teh yang jadi butuh teh mah anjir nepi ka baru nepikeun ka sabari kumaha pasti orang lompatna yang ka mana sih Ke masjid. lain ka pupung kondisi balik deui ya kudu apal peta Johan Barreto di depan gang aya pohon katapang ngalaman teu aya pohon katapang dua terus pos RW teh Barreto teh segitiga ayeuna tah kondisina teh ngolompong kan anu antara
bengkel PW jeung ka PT Idu teh merompong. Wah, roda pokokna mah. Nah, aya jarak saeutik nu disusukan leutik gitu yang ngalintas ke pembatas bahwa batas ieu batas PW ieu batas PT Idu Pupung. Pupung zaman bareta heuh. Lain paping blok hungkul anjay. Aya naon cing? Tanggal karet. Tanggal karet. Salaman Karet tanggal karet jagung. Bisa Lo banget di tanggal karet. loba teuing jangan naon nya eta jalan balik ke Pupung teh tanggal karet loba. Orang pasti mun karena ada sisi jalan tapi teuing ka kanan tanggal karet teh teuing bisnis teuing naon nya Pupung balik teh nya. Orang masih mencuri kayaknya kadinya. Kayaknya teh kadinya cirinya geus heuh curi, bawa di ka imah curi teuing. Ieu bareta dari untuk mas kalinya jadi ngejempekeun teh kadinya pasti suka dicarikan penting orang ini geus tong dibawa geus ka jenjang ciri di imah. Tapi ngaran kolot beureumnya ronjing nih kalau ngali budak ciri itu tuh kayaknya. Nepikeun ka urang anu bakat ku urang tukang ciri pun penting-penting nepikeun ka sok disusul ku limas baheula teh limas na teh inget keneh urang teh orang yang ada tilu sahanya ada Pak Omo itu almarhum sekolah bisa yang mulai nama masih juga paham banget gitu nya bahwa masih nggak ngeliling di balik saya nggak ngeliling tapi kan kalau wah putih itu ngeliling tok mau gitu ini dari suasana desa bisa lah seragam full komplit Pak Omo masalah ingat orang yang tertilu tinggal kinasahanya tak siapa ketemu kan orangnya kalau orang cerita kenal jangan dia kenal jadi nggak pasti bertamu teh limas teh enak dengan lu cerita tuh cicing wae bisa yang naon pasti ketemu kenal jadi kue dengan budak teh gitu lebih ke dising-singan masa lagi gitu ulah kan jalan gitu yang kerjaan wae gini nya ada cerita ya itu tukang lanai dan sebagainya karena itu karena geus mah capek mulai jadi sare jadi tak kadi ini lebih 45 nya ke 22 panjang teuing kadi nakeun urang ngalajo anjay tah kadi-kadian urang segede ya kondisinya urang segede urang ngalajo perihal lain ngalajo ngadaikeun tentang naik Mer Ardan tentang frekuensi nah orang bisa ninggalin gitu karena frekuensi orang jeung gitu ke sarua misalnya frekuensi jelema yang nino ke sadar-sadaran nino misalnya 150 misalnya 150 Hz nah si jurik teh 80 misalnya kan mau bisa silih ningali ya nino di luar jurik di dia tapi dalam kondisi nino kering turun frekuensi nino teh 80 tah sekarang bisa berinteraksi buat tina nanggungan silih tingali buat tina suara buat tina ngoleh batungku buat tina ngarasakeun hungkul bisa orang ngarasakeun tapi itu bisa ningali gitu nih aya nu kitu ge orang kan yang gitu nek eta eko saya rek tapi asup akal bagi orang bagi logika gitu nya oh gitu berarti zaman bareto teh urang teh kamu tiap orang tergering berarti serasa berinteraksi bisa berinteraksi di lokal itu meskipun ngobrol atau terlambungan gitu nah yang lebih parah misalnya eta di zaman bayi itu ketika nyarelegan izin menampakkan sekalian yang paling eta kasih urban aja kalau terimong konen teh ternyata orang apa ti si A kan rumah PRW apa rumah PRW nya teh sangat cenah enggak nusolokan eta enggak bisa nyambung ka kadang hayam berarti ya gitu mah kadang hayam lebih dekat kadinya mah nyambung itu nah main record jadi kieu Nino ya jadi kieu jelema teh korin kan jelema teh ya korin ya
teori irinya teori asup Islam ini orang teh hirup teh kan boga roh anu hirup ngarasakeun ka diri sorangan jeung korin oge nu lahir ngedampingan Nino selama hirup. Nah ketika Nino meninggal misalnya Nino mah rohna mau bertanggung jawabkan di alam barzah, di alam kubur. Anu ditanya ku muka lagi man roh buka nu kitu eta teh roh Nino anu ditanya teh. Tapi geus ditanya eta terus ka yaumul kiamah nungguan kiamat kan terus ka hisab padang mahsyar terus ka hisab siratal mustaqim surga atau neraka gitu kan. Tah ai korin mah masih tetap aya di dunia. Teu ngilu kana proses kubur eta teh. Nu sok mangrupakeun orang. Eta. Matakan mau numbak aya can 7 poin amat euy. Sok aya Saya keneh lembut teh gitu. Tang lembut teh jeung korin anu menyerupai anu dan Nino mah urang geus meninggal boro-boro inget kan kali itu tanggung jawab urang Ama-amalan di amal-amal urang di alam kubur teh disiksa atau henteu masih sibuk nu kali itu nya boro-boro mikiran ka dunia deui. Tah anu aya di dunia nu gentayangan gitu teh lain urang lain roh urang teh korina gentayangan ge lain gentayangan niat nyengongan. Gentayangan teh recording ngarecord dina selama hidup misalnya kieu Nino di imah ya nya di imah terus Nino gawe misalnya di Sukajadi Nino di Sukajadi pasti kan Nino teh ke Sukajadi teh pasti ngalewat gang ieu ngalewat ka gang ieu jalan ieu nya eta teh suatu naonnya kebiasaan anu diulang-ulang terus selama bertahun-tahun. Misalnya Nino suka jadi gawe selama 10 tahun nya diulang-ulang selama 10 tahun teh kan pasti berangkat lewat imah ieu gang ieu jalan ieu balik sarua disuka jadi lewat imah jalan ieu imah ieu gang ieu gitu kan. Jadi jalur pintasan Nino tah si Nino teh ngarecord jadi maneh mah sarasa hirup keneh we. Jadi dia nu kalau ngitan mana raga urang tapi maneh mah ngarecord tentang Nino urang mah gawe keneh da urang mah da can pae urang mah can maot urang gawe jeung eta teh sok ngalewat ka dieu mun gawe teh mau ngalewat ka dieu matakan juri sok aya di tempat gawe gini padahal imah jauh nya korena mun keur ngalakukeun proses recording ulangnya atau memori nu disimpan di otak urang anu ngabarengan urang jeung korin urang direk kamu we jeung korin oh sedina teh barana ke hirup teh soal lewat dia oh gaweana di dieu itu Eta tambi gale begitupun dengan si Karimbong Koneng eta jalur ngalewat Karimbong Koneng eta jalur anu ka Imah Abi menuju ka masjid jeung jalur anu asal rumah PW nunggang mulai ka masjid eta jalurna teh jalur tiap ngalewatna urang teu apal nepi ka ayeuna ge eueuh nu apal termasuk ini urang ge urang teu apal kumaha meninggalna si Karimbong Koneng eta bahkan saha si Karimbong Koneng eta teh apakah nu pernah cicing di dieu atau apakah warga di dieu atau lain walau alam cuman urang mikirna kieu oh eta mah meureun nya jin korin anu zaman bareta maena ka hirup sok lewat ka dieu sabaraha tahun demi Allah aing mah suara emang sarana aya tapi emang aing lewat bro henteu eueuh aya sarana orang emang ada ini orang mah emang ada ini tapi emang lewat demi aing mah RW emang sih tadi gitu total si jahin Maksud aja. demi Allah aing mah teh bohong demi Allah anu tuh muka Ka mana? enak kadinya oh gitu ah eta di pantai jahin kadinya
Itu saya Itu kan ayah suara. Suarana unggul. Suara unggul. suara mah. Dinda maksudnya. Gitu. Tetangga sih nama tetangga. Lah sugesti sih ada yang kena terima sugesti. Ya mencieun ya pasti kebuah sieun. Atau nyambat ya kasambat. Tapi itu yang positifnya jadi ya orang hidup di itu lain orang dihirup di daerah dia gitu ya. Iya, cerita dek aja. Keren. Panselnya ya. Apaan sih maksudnya cerita nu dek nutup nih kan. Oh jadi Intina intina tina cerita ieu teh lebih ka hirup urang ngarengkah ya selama hirup nya nu bener ngarengkahna ka mana maksudna ketika yang meninggal nya rekaman anu selama ieu dilakukan ini panjang nih mama ieu termasuk kana misalnya nyambung kana kayak Yomil Hisab gitu na Yomil Hisab misalnya pas dihisab ya Nino tiba-tiba ya rekaman Nino gini bahwa nanti mana itu ngelakuin dosa yuk bisa apa ya kita lagi launching korina itu recording aja editing korin mana nah itu bisa nyambung kadinya bisa teori kali itu teh nah kadang-kadang termasuk juga si kareng bongkonengnya tanda masuk katema tadi berarti pernah hirup lain tiba-tiba jadi juri aja pernah hirup melakukan kebiasaannya tiba itu tidak bakal gitu tapi kok akhirnya ketika disambat kuduna recording bahkan non recording sistem recording ketika disambat malah liu ini udah saya kalau itu malah iya mau disambat malah liu karena itu guru kondisinya kan begitu juga coba gitu itu dia aja lah malam guru lewat sini selain belokan gang rumah orang eta selain saya mungkin yang ya monyet bodas badak sih tapi itu yang monyet beneran tinggal namanya gimana biasanya tong sampah lagung pokoknya berbeda cerita tong sampah kadang ayam tukang sekolah aja mah cerita orang usia SMP SMA SMP SMA nah tukang sekolah teh kalinya tong saleh teuing tong saleh teuing kan tukang sekolah mah sok penting ya tong saleh teuing Astagfirullah eta. Astagfirullah. Tukang cuanki anu astagfirullahaladzim naon. Astagfirullahaladzim tukang cuanki nepi ka bae. Tukang parkir suka dia. Teuing tah. Anu tukang cuanki nu cuma nu laporan tok kan tukang cuanki. Mun Ngina. ventilasi gede teuing anjeunna. Ya, karena aku pantaunya tiba-tiba nutup sarah. Pantaunya dah. kok bisa muka deui sama Logika non angin. Saya mau balik sih karena tutupnya. Tutupnya. Ada ya, nuhun nya, badak. Siap.